Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongeng deui mitra-mitra pemirtub. Direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Anu Bodo Katotoloyo. Ya dongeng karangan DTS seri anu katilu. Sok sanaos ya dongeng digarap ku Mang Guru kalayan sing sarua basajan. Mudah-mudahan sasieun sabeunyereun sing ngajantankeun panghibur kana kalbu, pang beberah kana manah. Mun wilujeng oyah kieu, wilujeng ngadangukeun khususna kanggo Kang Dika RSBR di Bogor Barat. Mohon dongengna nyangakeun Kang Dika. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru gancangna ieu carita jog anjog si bodo teh ka basisir beh ditu. Si bodo turun bari marah mai, bungah geus tepi ka darat. Sakadang oray, rek daguan di dieu nya. Kuring rek leumpang neangan Nabi Sulaiman. Sabab ceuk anu nuduhkeun ayeuna teh di wewengkon ieu. Ceuk si bodo bari pepeta. Ulah salembang. Kaula mah cadu jalir janji bodo. Di gera indit, bral gera miang. Wah, ku kaula rek didaguan di dieu. Boro-boro 2 tawa 3 poe. Najan taunan oge moal burung ditungguan ku kaula bah. Tembal oray gede bari nyang heuy dina basisir. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, si bodo beuki gede hate asa loba balad anu ngarojong kana paniatan manehna. Terus lempang deui maju ngaler hayang geura tepung jeung Nabi Sulaiman. Tetelah henteu gampang, di dieu oge sarua bae kudu turun gunung unggah gunung, mapai lebak jeung sampalan. Bari teu eureun tatanya. Nya akhirna ari keyeng mah teu burung pareng, najan bari hese beleke oge teu burung tunduk ka anu dijugjug, datang ka anu diseja sarta tepung jeung anu dituju. Si bodo amprok jeung Nabi Sulaiman, nya di dinya ditalek paniatanana. Kalayan tatag si bodo teh ngabudalkeun eusi hatena, malah talatah oge dibejakeun kabeh, teu aya anu disumput salindungkeun. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, Nabi Sulaiman kagagas ngadangu caritaan si bodo teh sarta muji kana pategadanana anu kuat. Tepi kawani ngambah sagara tega nyorang bahala bakat ku hayang tepung jeung Nabi Sulaiman. Kumaha walaranana ieu teh Gusti, ceuk si bodo sabada ngabudalkeun paniatanana. Atuh nganderekdek we diwaler ku Nabi Sulaiman. Ku si bodo diapalkeun mangkaning loba amanat ti anu sejen. Sanggeus meunang jawaban, si bodo kacida nganuhunkeunana kana piwuruk Nabi Sulaiman. Terus amitan dibarung ku hate anu tagiwur, rarasaan asa dina pangimpian sabab tepung jeung Nabi Sulaiman anu dianggap mustahil. Teu burung tepung nyaan geuning Kangjeng Nabi teh aya koreng bager ari Nabi mah nya. Ka aing oge manis someah. Kitu ceuk si bodo dina hatena. Kituna teh bari leumpang gagancangan teu nolih kana kacape. Dahayang tereh tepung jeung anu talatah ka manehna. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, si bodo ngagedig leumpang gancang. Lengkahna gagah bari dangah bangun anu taya karingrang sabab hatena keur senang. Cita-cita geus kahontal. Akhirna jog anjog ka sisi basisir. Sora seahna ombak laut geus kadenge. Angin ngaguruh awor jeung sora ombak. Oray. Ceuk si bodo gura-gerau ka oray gede anu janji rek nungguan di dinya.
Tekung silila aya anu mucung hul ti jero cai. Hulu oray anu bareto nulungan kasih bodo. Wah bagea bodo. Wah kumaha hasil? Cek eta oray ngadeketan. Awakna anu badag panjang ngalogodor. Si bodo muru bari jeung bunga. Hasil ki sobat. Tapi wayah na. Jawaban ti Nabi Sulaiman moal waka dibejakeun. Bisi maneh jalir yang ji. Ayo atuh jajabkeun heula ka basisir itu. Engke ku kuring dibejakeun jawabanana. Cek si bodo bari nunjuk ka peuntaseun laut. Wah, pikeun gaula. Cadu ari kudu jalir janji mah. Tapi ari kahayang maneh kitu mah nya hayu. Sok tumpak dina punduk kaula bodo. Oray teh tungkul terus si bodo unggah muntang manipage. Nam ki sobat gerang ojay. Hayu, hanya kelansing page bodo. Mitra-mitra pemir YouTube dongeng Mang Guru. Geleyeung oray gede teh ngojay ka tengah laut. Mani nyuruwuk gancang nakar. Sabab hayang buru-buru tepi ka basisir. Ngarah gancang nyaho kana jawaban ti Nabi Sulaiman. Mitra-mitra pemir YouTube dongeng Mang Guru gancangna ieu carita jog anjog ka anu dijugjug. Si bodo geus turun. Oray molotot ka si bodo nungguan jawaban. Ari si bodo teu talangke. Manehna oge hayang gerang ngabejakeun. Ngan samemehna teu poho nganuhunkeun heula kana jasa si oray gede. Ki sobat, andika geus nulungan ka kuring, tapi ka bisa meuntas bolak-balik kalayan salamat. Tah ayeuna kuring rek ngabejakeun jawaban ti Kangjeng Nabi. Oh sok kaula geus lila nungguan bodo. Ieu ti koro kaula kalah beukeun nyeri. Naon cenah piubareunana teh? Cek oray gede beuki teu sabar. Ubarna mah bari. Da eta mah lain kasakit cenah oray. Itu saur Nabi teh. Babari teh, babari kumaha bodo? Kieu saur Kangjeng Nabi teh. Ohekeun wae, da eta mah aya anu ngahalangan dina genggerong. Sok geura, ohekeun ayeuna. Nah naon anu aya dina genggerong teh? Kuring oge hayang nyaho. Cek si bodo bari melong kana beheung oray. Urang ohekon. Mitra-mitra pemir YouTube dongeng Mang Guru. Harita keneh oray teh ohek-ohekan. Sakali dua kali mah can karasa nanaon. Tapi sanggeus sababaraha kali ngan gejelig aya anu murag dina genggerong oray. Cing horeng bokor emas mani moronyoy pikabitaeun. Wah, alhamdulillah. Geuning nyaan babari bodo. Nuhun bodo. Oray gede teh bungaheun ti koro anu nyeri ngadadak cager. Tapi si bodo mah kalah colohok. Melong kana bokor emas anu moronyoy. Hatena ngarasa heran tapi rek ngomong hesepok. Bodo, kunaon ngahuleung bae? Kuring mah heran. Nah tina ti koro anjeun bet aya anu kitu nya. Wah, eta teh kasakit. Da geus kaluar mah ti koro kaula teh jadi ngemplong. Ngambekan oge asa hampang. Tapi eta barang teh keur maneh mah pasti guna bodo. Sebab eta teh emas. Cek oray bari elegeg ngararasakeun beheungna anu geus cager. Nya eta teh emas, kuring oge nyaho. Kop keur maneh. Bawa ka ditu tuh ka lembur. Maneh pasti jadi jalma beunghar. Sabab eta emas teh gede. Kaula mah teu butuh kuno kitu. Da teu bisa makena. Cek oray kalayan tatag. Da jeung nyana manehna mah teu butuh. Embong. Yah aneh. Batur mah paboro-boro manggih emas teh. Dibelaan maling nipu ngagarong jeung sajabana. Tapi nah maneh mah bat embong. Naon sababna bodo? Cek oray gede heraneun. Ulah heran oray. Kuring mah geus menang jawaban ti Nabi Sulaiman. Jadi moal narima barang sambarangan. Da lain milik kuring. Eta mah kop wae keur anjeun oray. Mun teu butuh nyalungkeun we ka laut. Tembal si bodo teu euleum-euleum. Atuh oray teh beuki heraneun. Wah, nah make kitu bodo. Kumaha jawaban ti Kangjeng Nabi teh? Kieu nya oray. Tajaki kuring mah engke oge kasamper, jeung we balik.
tah sakitu walaran ti Kangjeng Nabi teh anu mata kuring mah moal narima. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, oray gede teh ngahuleng teu ngartieun kana omongan si bodo, tapi oray teh karunyaeun ka si bodo jeung manehna yang mulang tarima kanu geus nulungan ka manehna. Si bodo jadi cukang lantaran kana cagerna eta kasakit, terus ngomong deui, "Bodo, ulah bodo, pan ieu teh rejeki maneh, naha maka ditolak. Ayeuna yeuh datangna rejeki keur maneh teh, sok tarima." "Moal ah moal." "Ye, naha make moal? Pan rejeki kuring mah ke oge kasamper, lain ayeuna." Apaan engke teh ayeuna bodo?" "His, engke mah teu sarua jeung ayeuna. Ayeuna mah lain engke lain ayeuna. Jadi ieu mah lain rejeki kuring," cek si bodo keukeuh teu narima. Oray gede teu ngomong deui, kalah terus teuleum ka jero laut. Ari si bodo seuri teu hanjelu nenjok kitu teh, terus leumpang rek balik ka tempat asalna. Sakitu oge geus bungah, sabab geus bisa nulungan oray anu nyeri ti koro. Bokor emas mah cul wae di basisir laut. Yeh, cag heula nya hei.